Wa. Naon? Kamarana ieu nu rek ngaliwet teh. Mana nae kumaha? Anjing tidak nani nungguan fitnah fitnah. Nah, Lain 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 nah teh kompak kieu wa. Mana eh? Bener anu mah. Liwet anu gitu. Lain liwet ku anak. Aing liwet ku mau anu. Padahal hayam geus aya nyawanya. Hayam aya opat menangkat non non. Lain nu lah. Aduh, Saha eta nu nembakna wa? Kang Iin. Lain nih di mana itu teh? Di bumi Kang Anul. Aduh. Biasa sabaraha kilo wa? Biasa ngawa 5 incal. Ayam aya tujuh. Enak Kang Imam ka mana? Kono non. Liwat aing oge enak nih. Lain di mana? Di mana Kang Imam teh? Nu ka kenapa nu we? Aing mah wilujeng we atuh ka Kang Imamnya. Oh, liwat aing mah. Ami teh nu lami naon-naon datang ka dieu teh. Hoyong ya we. Ayam aya tuh. Terus beas? Beas 5 incal. Nak nganyung eta oge. Lumayan. Cabe, cabe. Cabe 7 on. Jengkol yang putih wa? 3. Coba rek kumaha deui wa? Iya, anu kukuh mah. Heeh. Anak ah, nu eh mah. Jadi saha ieu teh tuh? Omatan we, poni.